Ker di mana maneh? Ker di hotel no bisa kieu. View-nya naon lu dapat teh view-na naon coba tinggal Aduh. lihat. Nah, soraan yang mana? Eta mana di gondokun randa mana? Randa mana? Randa. Eta jeung tante saha mana di dinya? Astagfirullahaladzim, jeung tante kade ngobrol teh ieu jeung saha ieu? Jeung saha? Anu derits kade. Ih. Tingali atuh ieu pemandangan, Bro. Oh, anjing kadeuleuk. Kela yuk. Biasa ini mah kecil-kecilan aja gitu. Ini kan memang rumah aku yang ada di Kajarta sih gitu. Biasalah. Ya, pemandangannya biasa aja sih, cuman kayak gini-gini aja gitu. Aduh. Belum pernah ya kayak gini ya. Kok rumah kamu sama kayak hotel yang dulu aku sering nginepin sih? Apa? Kok rumah kamu sama kayak hotel yang aku sering nginepin sih? Seminggu Itu. bisa 3 kali aku di sana. Itu hotel, sorry ya. Sorry, ini bukan hotel. Coba aku datang ke sana ya. Hah? Coba aja datang ke sini kalau bisa. Sini. Gimana tante? Kamu sama siapa? Sama tante mana? Tante sih, naon kita tante, aing mah teu ngurusan tante. Cia saha tantena dikip saha ayeuna? Aduh. Dia dikip tante apa gadun? Om. Goblok babau geus ya. Awas ke band nut. Awas ke band tong lila-lila teuing. Sanutnya. Itu nanti pelanggaran. Ya, jangan. Bukan nggak apa-apa. Alnya nggak apa-apa, cuman Am Sanud yang liur gitu. Alnya mah nggak apa-apa. Ya. Udah sini. Yuk, nggak apa-apa di situ aja nggak apa-apa. Ya. Naon? Dia mana kena penanggungan tong lila-lila teuing eta budak. Apa aing oge? Ih, nolol ini budak. Siapa mana dibayarkan tante saha dinya? Kade ngobrol nges jeung Sanudrits ieu. Berapa mana dininya? Urang nyaho maneh didinya teh keur ngasuh budaknya. Bayaranna didinya. Panito itu kenangan ongkos yang isu kana bos. Aduh, bae kayak itu euy. Aduh. Siapa di omong nyawa ini dia babu. Atuh siapa teh minta bantuan urang, engke kurang dikirim bantuan, mana teh ngomong. Ya. Foto di tanggana nut. Alus. Tangga. Mana tangan gitu? Aya. Apa aing mah? Kayak kurang dikirim. Kayak kurang dikirim nak. Mana naon aing tadi ngaweha, mana ujug-ujug kieu. Mereka ala kaget we urang mana didinya. Aduh, nganggap sepele we ka saya teh. Aduh. Padahal mah nyaho teh mana didinya teh ngasuh. Aduh, nganggap sepi we ka saya teh. Aduh, pajarna teh nya aing teh syukur bisa ka oyo we hungkul meureun. Aduh, nganggap sepi.
Emang mana sering ka oyo siya teh kenyahan. Dik naon ka oyo mana? Tadi mana ngomong mainnya teh saya bisa teh ka koyo hungkul. Dik naon ka oyo? Yo atuh. Mijitan anak batur. Mana sampai kapan? Isu kan balik. Oh. Nut budak batur tong lecetnya keur ngasuh teh. Oh suara. Kirim-kirim bareng kopi naon atuh. Hujan saya teh koplok karunya Gojekna. Aing tadi ngomong rek kirim hujan saya teh tinggal heula mun teu hujan ku aing maneh kabareun. Ku aing dikirimkan. Tapi hujan ya dia euy. Mun maneh can engke hujan yang geus reda maneh can moal ku aing kirimkeun. Haye naonnya deket dinya nya. Loba. Kabarin we mun maneh can sare. Ge ku aing kirim. Arek ayang naon sia teh? Kopi emang aya malam-malam teh. Sian dewe eta meninggal resep aduh HP awet kemari. Aduh ya Allah. Alhamdulillah habis masuk sok nana karena teh makin gelis ya teh gemoy asli dak. Kulis bisa pasti nu mana bisa ngapal ieu mah. Itu. Abi ieu nya tuh nuhun teh. Ya.